naun ari qanaat hiya sukunu inda adamil ma'lufat wa hiya awalu zuhdi. Qanaat teh tentrem hate dina nalika eueuh nu dipikah hayang nu dipikalineung nu dipikaresep. Tentrem hate ketika eueuh nu dipikaresep teh eta teh namina naon? Qanaat. Gelisah berarti sanes qanaat. Gelisah ketika teu aya eta teh berarti eta mah naon? Toma. Gelisah teu puguh galau. Ketika teu aya nu dipikah hayang dipikaresep berarti eta teh toma. Itu bentenat toma jeung qanaat.